Ranjau. Ah, benar lah, benar. Ke Ranjau. Cina Cina engkoy kan itu. Budak di tengah. Oh no. Iya kan nomor nu kan silatnya nu anu bagian nelpon teh kan ganti kok ganti HP u. Iya, kan nomor lagi iya. Adanya adanya. Ah, oh, 7.006. Sama lah saya. Di baheula ieu mah nomor ieu mah. Mana anu anu ieu na dina HP Mang Asgar nu si nu HP nu anyar ieu teh HP ieu teh nomorna nomorna teh. Ieu teh enak kontak u. Nah kontaknya Mang Asgar. Nya. Lain nama ah ya lain nama dan sih nomor saha ieu teh. Dua kali tapi di telop di halo teh mana sorana teh. Nah, bopong. Aduh. Kontak terus. Ya, betul. Aduh. Kalau ada tinggalon. Tadi saya ke di Wanaraja, tadi ke Wanaraja, sing tadi teh. Tadi si Aseng. Terus anak. Beres. Alhamdulillah beres. Yang si Alif tadi keduaan kayak tuna. Iya, benar. Mak, ini masih ada, masih ada ya. Mang Asgar. Iya mah ya komen. Komen u. Ya, komen. Sebian u ditelepon ku ya aktif keneng teh u. Dipaketkeun ya. Dipakai pengen nah bangkus. Lebar mana. Ya. Paketkeun lebar. U. Ke nelpon. Oh, ke nelpon. Apa bisa Mang Asgar mal kieu nomor kieu malin? Bisa. Nah, panggil. Nah. Mang Asgar. Apa ya Mang Asgar bisa nelpon? Bisa tuh. HP 2. Oh, HP 2. Jadul. HP jadul. Tapi nomor Mang Asgar bisa kan ka ieu ka kepanggil cenah.